Assalamualaikum, Assalamualaikum, sejahtera kami doakan. Assalamualaikum. Semoga Allah kan berkenan. Assalamualaikum, Assalamualaikum, sejahtera kami doakan. Assalamualaikum, Assalamualaikum, semoga Allah kan berkenan. Salawat serta salam kami haturkan, wahai saudara-saudara yang seiman. Persembahan seni Islam, salam dari kami tim Nasyid Ar-Royan. Assalamualaikum, Assalamualaikum, mari rapatkanlah barisan. Assalamualaikum, Assalamualaikum, senandungkan puji-pujian. Allahu Akbar, menjadi satu tujuan Nabi Muhammad sebagai petunjuk jalan. Kitab Al-Quran menjadi satu pedoman, semoga kita tak pernah alpa dan lalai. Assalamualaikum, Assalamualaikum, mari rapatkanlah barisan. Assalamualaikum, Assalamualaikum, senandungkan puji-pujian. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 Assalam. Semua manusia hidup di dunia sementara, perkara usia rahasia Allah semata. Semua manusia hidup di dunia
esok pagi. warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-islamu ya'lu wa la yu'ala alaih. Alhamdulillah kapainan anu karom Bapak Kesepuhan daerah anu ngidayih malah daerah kersana Pak Camat kali Bapak Diuspika Kecamatan Tuanaja, kapainan para alim ulama, para kiai samiliki, para jemaah muslimin muslimat, mukminin mukminat anu sumpi disuplak disiplukna, khususnya warga sadaya para jemaah Garut warga Gajah kali rombongan Majelis Taklim Mermepen di Bandung kalayan dipimpin Bapak Majelis Taklim Mermepen kali sadaya pengurus oleh sadaya para teknisi UMM oleh kru di PPA Takwa Pondok Bandung. Wabil khusus Sayyidul Naqasid Kersana Kesepuhan Bapak Haji Ridwan kali Bu Jasa keluargi kali sadaya panitia luar biasa ibadah sembahyang ngalaman ceramah bingung satu persayanya naon bingungnya bingung lagi ngadeg kedak muter mayung kakulon kumaha anu palewetan mayung kakidul kumaha anu palikaleh naikkan genteng gitu. Dan alhamdulillah surga tadi hiji buktos kini umat Islam tesu rempet
Insya Allah umat Islam seperti setiap majlis tadi, maka kebesaran Islam, keagungan Islam akan terlihat dan terasa oleh kita sekalian. Mudah-mudahan harapan Pak Camat tadi dan harapan orang sadaya, Islam terus wapusna kedah maju, Islam terus wapusna kedah makmur. Islam sudah saatnya terlihat besarnya Islam di berbagai pelosok baik kampung maupun kota. Hadirin rahimakumullah, insyaallah segala rupi jerih payah para jemaah sadaya kantenan para panitia dutu kabayang pada siap ngada mau tenda sanes kantun segala rupi barat hoyong nyunggumakeun panampian tamu anu sejat jihad sabilah di Wanasari di kampung Cikole Wanaraja Kabupaten Garut. Insyaallah tembojeng rezeki harta anu puluhan juta rupiah 100 hasil sampai 100 ikhlakeun ku Bapak para ibu jemaah sadaya menegakkan kalimatullah untuk memperlihatkan syiarul Islam, insyaallah bukan dibuang sayang Pak sanes dipicieun bazir kalau berlangkah-langkah sampai antara jemaah anu tebihna kawatosna rebun subuh keneh malihan subuh di jalan. Bayangkan Pak subuh-subuh kurang parang terus ayah di Cicalengka tabus berangkat apa luar biasa. Insya Allah tiap lengkah sampai orang sedaya dilengkahkan ke tempatan kalian niat lillahi ta'ala bukan lengkah yang lazim namun insya Allah bukan lengkah nupilu ku pahala lengkah bahkan lubut ku ganjaran bahkan Rasul ngajamin insya Allah bakal yang kipahat karena dosa kelaparan orang sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dan kadang-kadang kepada saudara kacang Pak dibingkalikan jaga nalika jam-jaman tanah suci on air langsung di Madinah di Makkah dan bayinya rasa terkiat Pak si sote nyelucu deh anu kabayang teh para jemaah sadaya nah kitu kabayang geusnya jemaah model kieu hagita mah onta ketinggal teh alhamdulillah niatan ku sadayana lengkah sampean barang model ibunya menurut sadaya sumbing kami taklim di al-falah khususnya pamungki ulah memberi kadangan aina unggul beda yang baru sekali roboh siap bade enggak catat paling ayam non margina hadirin rahimakumullah bilari ilmu daya batasna minal mahdi ilal lahdi rasul dikawin orang lahir bikin kawafat dikawin di ais dikawin di ais dikawin keluar ke lubang kalau berarti karena liang lahat dengan rahimahullah. Insyaallah menawi bahan kata para jemaah tema dengan ayeuna insyaallah anu bade dibintangkeun sakumaha fotografian katambi mugia katambi sedayana upaya mencegah krisis iman non bagian terus cenah tema ieu hadirin rahimakumullah sebagai seorang muslim terus terang kepada jemaah sadaya terus ngaros khawatir Pak ngaros hariwang non margina ninggal statistik kependudukan umat Islam ayeuna di Badan Asrama di BPS Badan Pusat Statistik Jawa Barat Bapak Kepala cicungkeun data statistik penduduk Indonesia numutkeun agama mangga bos di print out langsung ke eta mah usapan soca bacana sabaraha kali Pak magisik soca terpercanten ninggal angka anu sangakeun ku BPS Badan Pusat Statistik lejeng data pemilu kamari tahun sensus penduduk tahun 2000 ditami di Kibados tah ieu Pak dibalas bukan internet tuh aya ribuan halaman mun kapanak anu di print out mun sekali beda fotokopi mangga nah kumaha cenah dina ieu angka teh kali intan bisa ngos khawatirna tumali tahun 70-an umat Islam di Indonesia 99% muslim terus kapan bacaan 70 5 tahun kemudian ternyata 99% itu berkurang menjadi 95%. Majeng di kapal dia
kinten tahun 80-an mungkantun 80%. Terus penduduk tahun 2000, penduduk negeri Indonesia umat Islam tahun 2000 mungkantun 85%. Berita pesantren ketanya dia. Akhir tahun ayeuna 2004 umat Islam diprediksi kandung 70,5%. Hadirin rahimahullah, ini data apa? Terus ngahaja ceramah nganggo data lajeng ke aya lebar mau habis tinggal kursus yang di lebar itu bisa nonton film gitu. Beri kalebat mana mulai sadayana maka kalebat gitu. Bapak Ibu rahimakumullah, salah sawios we. Salah sawios di antara pengaruh non magina umat Islam seueur anu ngurudul pidau Nabi sallallahu alaihi wasallam ningakeun engke aranjeun kabeh bakal ngalaman di zaman kaki ta'il lail muslim, satu zaman yang gelap gulita kaki el muslim, seperti malam yang tidak bisa melihat apa-apa, tos poek mongkleng buta hejo. Nah cenang kita mau air listrik, oh disisur kamali kita dilegas 1, berapa M saya lupa lagi angkanya itu. Kamu yang angan tidak lega. Bilang sisaan yang bener sih kacaan di Bandungnya mulai cabut deh gitu. Bukan berarti tidak ada penerangan listrik, tenaga listrik ditambah teras, namun anu poek teh sanes poek kumaha teh penerangan, namun poek mata hati manusia. Kian harita Rasulullah berkata di banjin ar-rajulu yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'min yusbihu kafiran. Bakat ku poek mata hati manusia zaman harita babain namanya jami mau tas yang ngapentenkeun deui mana hak mana batil, mana halal mana haram. Mun dagang mun penting untung banyak, mun gaduh kapala yang penting kahontal biar sikut kiri sikut kanan injak bawah sulut atas, yang penting saya dapat gol. Hadirin rahimahullah, sejami zaman harita Rasul kejaga isu-isu dah ngaku iman ke Allah sorena murtad au yumsi mu'mina wa yusbih kafiran, ata nabi sorena ngaku Islam isu-isu sepindah di agama. Hartosna agama dijadikan kemudian langkung begitu oke bakakan kali panjang ya biudin abdin minat dunya, bakal loba jalma anu jual agamana ditukuran ku dunya anu teu sabaraha hargana. Terus kalau saya sajabi lemah Islam, lemah iman di kalimat Islam ditambah deh ayana usaha-usaha pemurtadan di pihak-pihak sanes. Hadirin punten pipados teu maksud balik dulu si A si B pihak sanes ya terus. Ieu usaha Pak. Proyek kristenisasi dan rencana gereja di Indonesia. Mangga, saat ini gereja sangat gencar membuat program-program kristenisasi di seluruh Indonesia. Di data diawaskan sakedei, sanes kaum menyuruh situasi, tapi samulina supados orang ngemut Pak. Umat Islam terus digerogoti batur. Paling dituna mudah-mudahan orang nu aya ayeuna tiasa ningkatkeun keimanan ulah krisis iman teh. Hal ini karena selama kurun waktu 10 tahun belakangan ini proyek kristenisasi di Indonesia adalah yang paling sukses dan berhasil di seluruh dunia. Terbukti bahwa dalam kurun waktu 10 sampai 20 tahun terakhir berdasarkan sensus penduduk Indonesia tahun 2000, jumlah penduduk Indonesia yang memeluk Islam atau Muslim mengalami penurunan sebanyak hampir 40%.
Menurut sensus, jumlah muslim saat ini adalah berkisar 75-80%, pada sebelumnya mencapai 90-98%. Yang bicara saya klik dari situs Ibu Hajah Irini Handono. Beliau seorang mantan biarawati yang menjadi balighah yang menggencarkan dakwah Islam dan meluruskan akidah umat yang telah tersesat oleh beliau. Nanti bisa dilihat filmnya di TV juga bisa dilihat nanti. Oleh karena itu, di antara rencana-rencana mereka, satu, Yesiko 2005, kedaftaran umat Islam, yaitu proyek kristenisasi seluruh pulau Jawa dan Madura. Ini panjang deh. Dua, Andalas 2005. Maaf, Yesiko 2005 tadi. Saat ini kristenisasi Jawa dan Madura diantaranya menyebar di daerah-daerah Cirebon, kota-kota pesisir yang menjadi sasaran kristenisasi antara lain Banten, Cirebon, Semarang, Cepu, Surabaya, Sumeneb sampai Banyuwangi. Hasil dari proyek ini adalah dahulu Banten merupakan benteng Islam di ujung barat Pulau Jawa. Namun sekarang apa yang terjadi? Sebagian kesultanan Islam sejak zaman Sunan Gunung Jati saat ini sudah hampir 25% penduduknya memeluk Nasrani. Semarang saat ini sudah 50%. Cepu merupakan daerah minus saat ini sudah 25%. Surabaya 25%, Sumeneb 10%, Banyuwangi 10% dan seterusnya. Hadirin terus beli ruasting tuh saudara ini. Tahun 2020 mereka mencanangkan Indonesia harus 80% Nasrani, 20% Muslim. Ini bukan 50-50 Pak. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, ngasena orang sini kadah abing-abingan kajalah ngale, ulah tekenge. Islam tidak mengajarkan kepada kita untuk hidup radikal. Islam tidak mengajarkan kepada kita untuk anarkis. Tidak ada yang Islam pasti. Islam ditunjukkan Allah sebagai rahmatan lil alamin. Agama yang penuh dengan kasih sayang. Agama yang penuh rahmat. Siapapun yang hidup di bumi ini harus Islam, harus aman. Kalau di situ ada umat Islam. Al muslimu man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Rasulullah, seorang muslim itu adalah seorang muslim yang bisa menjamin muslim yang lain aman dari mulutnya dan dari tangannya. Hadirin rahimakumullah, mun kedah kumaha atuh numutkeun pibados ulah keul ka batur maya hartosna. Itu hak mereka, tanda mereka dakwahnya benar-benar, tanda mereka berjuangnya mati-matian. Mari kita ibda binafsik, hasibu qabla an tuhasabu. Tong nyalakeun batur mending orang ngahisab dirinya dira masing-masing. Kunaon bekieu? Nah, baik minoritas non muslim, muslim atas minoritas, wallahu alam. Ya alpalah badai aya kana berjamaah mah. Wallahu alam. Nah, bakal aya kana majlis talim mah. Hadirin rahimakumullah, kedah kumaha atuh mangga uninga fotokopianana. Bu? Ah iya. Hadirin rahimakumullah, pada seratina fotokopian ieu aya sabaraha poin anu nyebabkeun lunturna krisis iman umat Islam. Nu kahiji kumaha faktor pengetahuan tentang diri Islam. Itu terang Pak, umat Islam memang sejumlahna alhamdulillah DKI masih merupakan negara terbesar di dunia, tapi waktosna tos kawan Pak. Dan kedua ayeuna teh ibadah nalika ijab jamaah sok sing ngobrol sareng para syekh di Makkah, di Madinah. Soalnya Ustaz, kami kagum dengan Anda. Kunaon gitu? Bahkan kami yakin kebangkitan umat Islam
nanti akan muncul di Indonesia. Amin setibados. Tapi non dasarna yang harus gitu bagi umat Islam sadunia seserna ayat di negara antu. Memberi wados naros sina hati memberi tarikeun tak teu apal anjeun loba sok jumlahna. Hadirin rahimakumullah, loba sok jumlahna. Da ai kualitas nama hapunten kasuhun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulingakeun cing horeng. Kualitas umat Islam tong bujeng bab tauhid anu sakitu obatna kaum bab ilmu paraid punya tadi kados masian pantarasan kuis mangga anu tos kadu jawaban kapayunkeun hadiahna tos diri panitia naos Al-Qur'an wae Pak. Quran kitab suci umat Islam, ajaran Islam aya dina Al-Qur'anul Karim sadayana 30 juz 114 surat 6666 ayat. Bade kumaha umat Islam bisa ngartos tentang Al-Islam upami teu ngartos kana Al-Qur'an. Bade umat Islam ngartos kana Al-Qur'an upami macana oge teu acan tiasa. Majangkeun teh ya saya ibu Ustaz ibu mah alhamdulillah. Lamagina tos 20 tahun nikah jeung bapana incu tos gawe budak tos balatak alhamdulillah betul keneh Quran teh. Lamagina tara dibuka-buka. Seluruh Quran teh. Aya Quran Madinah, aya Quran Mekah. Wah, setiap penerbitan ibu digalung. Seperti awas Mawitara. Kadang surat naon awas nama ibu? Cangkap anaknya? Coba teraskeun. Bacaan yang lain. Yang pertama Al-Quran. Coba diulangi lagi. Masih kene awam teu tiasa ngabentenkeun mana awasan Al-Qur'an, mana syair, mana lagu, mana yang lain. Pokoknya sakuping bahasa Arab we Al-Qur'an. Nah kitu. Aya dongeng Bu di Makkah, aya nu paseha. Kumaha parebut onta, ngangon onta parebut cai. Sumping orang Indonesia jadi aminan Bu nu paseha. Nah, mang diaminan, tak gadung amun semangat gitu, pas saya. Hadirin Allah, apa sesungguhnya yang dibaca oleh orang yang baca di kaset itu, Kang Nudi teraskeun. Tapi Allah menjamin nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami yang menurunkan Al-Qur'an dan sungguhnya kami pula kata Allah yang akan memelihara kemurnian Quran itu. Sanos direkayasa sakumaha rupi oge tetap Quran tidak akan bergeser satu ayat pun. Jangankan satu ayat, satu huruf pun mal hilang, satu titik pun tidak akan lenyap. Kapungkur Quran dilungsukeun ku Allah ka Nabi orang Sri Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jumlahna 30 juz 114 surat 6666 ayat bikin kayak lagi anggar sakitu jumlah ila yaumil qiyamah ke tetap Quran marobi. Namun anu robi teh sesukana umat Islam nah seanu katipu ku tik-tik si dakwah makanehanana. Hadirin rahimakumullah angka yang pinten-pinten beres sasana ka dieu nepangna namaban di Sumatera tadi. Alhamdulillah. Hadirin kajian anu kedua, krisis iman di tengah-tengah Islam disebabkan kembali faktor budaya yang masih bercampur punten yang masih bercampur khurafat, tahayul, sareng kemusyrikan. Ayeuna tos sisa ngabentenkeun Pak di masyarakat urang. Mana adat, mana syariat. Itu susah. Malik
kenakeun mah seueur wagi urang anu ngagugulukeun adat, mentingkeun adat, cul syariat. Asa dosa cenah. Upami teu nuturkeun tatali paranti karuhun lacak langkah sepuh baheula. Tapi ngalanggar hukum Allah, melanggar tentang sunnah Rasulullah SAW, sawios tamakeun bae daya tobat ieu. Ieu penyebab utama. Penyebab utama krisis keinginan umat Islam mundur tumali umat Islam teu acan tiasa ngabersihkeun tauhid ka Allah Subhanahu wa taala, masih bercampur baur sareng kahayul kemusyrikan. Hadirin Allah, naon margina upina mah kahartos pisan tong bujeng zaman ayeuna kapungkur nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge nu namina kemusyrikan teh sanes aya deui Pak Ibu, gudangnya, sumbernya, pusatnya. Oh, sebenarnya zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Bodoh itu tiasa maca teu tiasa nulis. Kang Dedi siapkeun. Tapi bodoh dina bidang akidah. Bodoh dina bidang keimanan. Kumaha bodohna? Orang tinggal film nabu. Zaman jahiliyah. Enggaknya plus buktos sih. Kumaha kebodohan zaman jahiliyah kapungkur ya, dina bidang agama. Sanes teu tiasa maca teu tiasa nulis namun aranjeunna bodoh dina bidang agama. Mangga kurang uninga film zaman jahiliyah kapungkur 14 abad kapengker sarta acana Rasulullah SAW di pasihan tugas diangkat dan Rasulullah SAW harita bangsa Arab penuh dengan kejahilan. Di antawisna mangga tonton filmnya. Kapungkur pinuh ku patung berhala. Malihan nalika zaman Nabi Ibrahim alaihissalam berhala pinuh di lebet patung di lebet Ka'bah sang di luarin Ka'bah nya kumantan dibabat habis, namun nalika mantena maut wafat di masa Rasulullah ta ibu tah. Nah kembali disebat zaman jadi iya batu anu didamalina patung didamal ku leungeunna disembah disuhunkeun anu sok padahal tong bujeng bisa mereka batu udah benahi udah mati ya tam teu naon-naon. Nah, zaman jahiliyah. Malihan mah aya nu langkung jahil tibatan ieu naon keur tinggal. Mangga bae nonton kalepet Ibu masih kosong Bu. Yang lebih jahil daripada ini naon cenah mangga uningannya filmna. Nah ini Bu, upami ibu kapungkur hamil ngandung urang kali 8 sasi lajeng brol ngalekeun bayina istri Pak di kumah kata si bapak lajeng ngandung. Tuh dia Ibu bapak rahimahullah salat teninggal di luar. Kasihan Delu. Sama seningan di luar punten kasuhun. Dupi ayeuna zaman ayeuna masih kena aya nu kitu. Aya daya. Sanes aya balatak. Mali langkung tragis ayeuna mah. Kapungkur mah merangkali sempat keneh lahir sanes mungsa awak sempat keneh ngajerit sempat keneh ninggal wajah ibuna nu patos ngandung ngalairkeun masih keneh tiasa melotot ka bapana bade ngubur hirup-hirup ayeuna mangga tinggal hampir tiap dinten pan dina media massa aya nu nembe 3 sasi aya 2 sasi tos di maotan lebet kandungan beres mamagina teu maling gagal cendol teu di kalapaan guna gendol teu aya ya'udzubillah min dzalik. Itu lebih jahiliyah ketimbang zaman kapungkur. Patung anu disembah tadi ternyata sumping ke Indonesia Bung Ali yang terang berhala di Indonesia Lata, Uja, Hubal mangga kang Lodi pintenkeun patung nu aya di Indonesia disembah-sembah ku sebagian jalmi anu akidahna masih lemah mangga mendingan ayo Pak iya Pelabuhan Ratu ini Pantai Indah Pelabuhan Ratu nalika sapagi dakwah waktu sasira Pak Haji bulan September ya insya Allah ke Juli pada ke Pangandaran pilih wagi-wagi sedaya di Wanaraja pada giring ke Pangandaran mangga gratis Bu naikna turun bayar
Tiasa megati payun bae lah. Mangga daftar ka Pak Iwa Semantri, mandana ketua transportasi, mangga. Insyaallah sareng penginapan. Ayo Pak. Alam anu indah nu kau ciptakeun kaum ditafakuri ditadabur ternyata oleh sebagian orang disalahgunakan. Sanes dianggo tadabur, tafakur tapi dianggo pusat kemusyrikan. Mana bukosna Bu? Mangga uningan. Buta naon? Wah, buta gagal sakti mandraguna. Mun dapat gini kadang nyungkeun widi kayak eta buta, mereka dibanju ku kembang 7 rupa. Saking pada panasan. Jadi penasaran nih. Kita penasaran pasti aku kumaha butana terus hayang silaturahmi buta. Nya lebat kalau batu. Mana kami butana sudah tinggal. Betul kan suara buta, laras Pak ayat buta. Penyebab kemusikan, penyebab krisis iman di tengah-tengah umat Islam. Kembali ada faktor budaya, faktor budaya, anu masih kena pinuh khurafat. Tugas orang sadaya, mangga orang bersama-sama kelompok kita dulu. Sekali mengucapkan la ilaha illallah dari pangeran lintang di Allah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Maka terus kembali ke kalimat tauhid. Dengan kalimat la ilaha illallah, insyaallah diukuran bakal selamat nalika maut ngantunkeun alam dunia malih Rasulullah. Sing sa umat kaula anu alam dunia sateteun ceuk ngalapaskeun nyawa tiasa ngucapkeun la ilaha illallah dakhala jannah di jannah. Siap. Jadi sareng Bu, la ilaha illallah yang tegas dulu. Ready? La ilaha illallah. Ready? La ilaha illallah. Mangat sepangeta kalimat. Jantenkeun kalimat yang paling sering diawas orang saya bikin ke ayat-ayat kamu kita kan sih desa kacana. Kalau lagina nunggu kalimat kita insyaallah orang selamat dunia selamat akhirat. Lebihkeun dina kamusikan. Khurafat kali tahayul. Hadirin rahimakumullah, naon deui nu katilu faktor ekonomi Pak. Pribados tipayun angkat ka Lembang. Basis kristenisasi di Indonesia di Lembang Bu tempatnya. Aya tempat dianggap pusat kaderisasi pendeta tingkat nasional. Sanes cenah sanes beja kudu selebet studi banding ninggal kieu Pak. Allah Pak ninggal orang timur bahasa Sundana langkung lemes tibatan orang Garut. Subhanallah. Bukan subhanallah, innalillah gitu ya. Luar biasa Bu. Penggemblengan pendeta-pendeta yang disebar di Jawa Barat luar biasa. Pemahaman bahasa Sunda langkung saya tibatan orang Sunda aslinya sorangan. Anu jangan sasaran naon tah? Ekonomi. Hadirin Allah hati-hati kade kristenisasi pemurtadan merebah bukan dari kota saja, malah anu langkung gencar ayeuna di pasisian heula Pak. Di sisi naon dipilih lagi? Jalmi umat Islam anu miskin iman plus miskin harta. Kermah imannya ipis, hartanya miskin, gambil bisa. Kunon dakwahna bukan dengan Injil, karena mereka tahu umat Islam akan takut dengan Injil. Bukan dengan mempertontonkan salib, bukan, tapi dengan apa? Dengan memberikan kebaikan, dengan memberikan hutang budi, sembako, tea, pupuk, lajeng sekolah gratis, pengobatan gratis, sarang saja pina. Wai bili ayeuna barang pasien ka dieu pamugi ulah gasik ditampi enggal ditarima kadah waspawas. Di mana itu sumberna? Saha anu masihanana? Teu meuli biasa adat timur mah mun tos kaolok kuno sanes tos gaduh raos hutang budi, mun kadina pan sok hoyong mulang tarima. Naudzubillah. Hadirin rahimakumullah, anu kaopat kumargi penyebab pemurtadan yang dilakukan oleh non muslim. Hadirin ieu seueur pisan Pak, melalui pendekatan kebutuhan pokok tadi, melalui pernikahan. Mereka punya program hamilisasi dan nikahisasi. Jadi dibayar persekot heula, aya tos bayar persekot kan sesah. Kadah jadi katilu melalui budaya dan tontonan. Hadirin, ieu nu kada waspadai. Budaya dan tontonan. Hampir seluruh atau sebagian besar program televisi dangat akhirnya dikuasai oleh mereka. Lemagina yang merajai dunia informasi dan media tingkat dunia adalah Nasrani dan Yahudi. Tapi generasi muda ya, para putra orang kadek. Henteu di orang eureun salat mah, henteu di orang eureun ngaji mah.
mun dibebenyokeun ku tontonan-tontonan yang sangat menarik hati mereka, menarik simpati mereka, bukan ka cueu salat cueu naon kan menonton. Bade ibu we. Bade buku naon teu ngaos pamenghanca cenah. Hanca naon? Sinetron. Lakas Bu? Tembujung mulang kali na. Ibu aman sieun kagoda ku sinetron. Kunaon Pak? Teu subuh berjamaah, wah itu lu apa? Naon? Tadi terus nonton sepak bola langsung. Tuh. Sanes teu keng nonton Pak, mangga teh teuing peryogi nonton kamu menyerap informasi tapi pamugi selektif. Dipilih-pilih mana tontonan anu sae anu tiasa gairahkeun iman, nimbulkeun semangat ibadah mangga tonton. Hadirin rahimakumullah, naon deui seueur pisan Pak melalui pendidikan gratis, kesehatan gratis, melalui makanan dan minuman haram. Lajeng melalui berbagai bentuk kemaksiatan. Umat Islam tos pinuh ku kemaksiatan, perjudian tos di mana-mana, pelacuran tos terjadi di bendung deui, maka saat itu ada dua ancaman Rasulullah SAW kahiji doa segenap umat Islam moal didangu ka Allah, anu kadua azab akan turun. Hadirin rahimakumullah, wallahu alam, urang teu tiasa suudon tsunami nu kajenna di Aceh kamari bunyi, wallahu alam. Ya mudah-mudahan sing kalebet ujian. Pan itu bentuk dinakukan musibah teh kahiji mungkin berbentuk ujian. Kasaha musibah anu tumiba ka jalmi anu iman. Hiji kampung hiji negeri pendudukna iman sadayana, takwa sadayana, maka sumping longsor, sumping bencana, sumping itu sering insyaallah ujian. Anu kadua mungkin ngarupikeun peringatan. Kaosaha musibah anu tumiba ka hiji negeri hiji kampung ngaku nama muslim tetapi muslimnya muslim STMJ, salat terus maksiat jalan. Salat teras ya, nogel rajin. Kemis talim alhamdulillah pangrajina, balak genep oge panggetolna. Tumiba ujian, musibah, punten. Tumiba musibah, eta sanes ujian. Peringatan di Allah. Supados emut ka Allah, wangsul deui kana taat ka Allah Rabbul Alamin. Nu katilu musibah, sanes ujian, sanes peringatan tapi azab alias siksa ti Allah. Kasaha? Sekelompok kampung atau lebih desa antos teu aya deui anu percanten kana hukum-hukum sumpingna ti Allah. Sanes diimani malah diingkari. Hadirin rahimakumullah. Lajeng kumaha tuh kiat-kiat urang sadaya sapolos leupas sina eta mangga kahiji pelajari al-Islam, agama Islam sing laras-laras. Alhamdulillah di masjid urang sadaya Al-Falah khususnya umumna di Kampung Cikole, Desa Wanasari, Kecamatan Wanaraja. Oh, seueur kiai, seueur ulama. Mangga sok deg-deg ku sadayana. Ya Bu ya. Tong tiap dinten lagi repot teuing capek teuing saminggon 7 kali cekap maos ya Bu nya. Senin ka mana, Selasa ka mana, Rabu ka mana. Ibu jemaah Al-Falah punten seberapa kali ngaos di Al-Falah Bu? 2 kali setahun. Saminggon alhamdulillah. Ayo nonton sinetron seberapa kali sadinten Bu? Nah eta bari kumaha ilmu tentang Islam orang tiasa kafah, tiasa menyeluruh. Palebah diajak ngaos seueur atuda. Ceu urang ngaos teh kalapala atuda kumahanya pun anak hareeng. Keuni mingon payun. Ceu bade ngaos teh kumaha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umat Islam namanya sakedik Pak jumlahna teu sakedik. As-sabiqunal awwalun, orang-orang yang pertama ke masuk Islam di Mekah tiasa datang ku jari kurang pandangan. Namun kumagi ngahiji teh bersatu dan kokoh, alhamdulillah umat yang sedikit itu menjadi kuat, memiliki kekuatan yang sangat dahsyat. Tapi samina sanos dulu orang saiman saisam sakitu masih kena ratusan juta di Indonesia, tapi upaya teu ngahiji malah hartosna mal aya kakiatan. Hadirin mangga orang perkiat umat kekuatan ukhuwah Islamiyah. Naon sebut ukhuwah teh? Kuninga Al-Hujurat ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang yang beriman itu adalah saudara. Geus bari naros dina Al-Qur'an nembe Al-Hujurat surah 48 ayat 10. Anu sebat saudara teh saha Bu? Orang yang berislam beriman. Nu iman nu mana teh sebat na Al-Qur'an? Nah anu baraya teh punten kumaha sami organisasina wungkul. Nah anu baraya teh kumaha sama madhab wungkul. Henteu. Kalaupun beda organisasi, beda mazhab, beda partai, beda kampung, beda kota, beda negara, beda benua sekalipun,
ulah beda alamannya. Saudara. Tadi orang teh hadirkan ke ibu-ibu di Lebet. Ibu-ibu di Lebet, kali Bapak rahimakumullah di luar. Persaudaraan di orang teh ukhuwah Islamiyah di orang teh nembe sampai pada tingkat konsepsional. Teu acan terrealisasi secara kafah. Baru hanya secara parsial. Nembe ngaros dulu saudara baraya upami sami warna kaosna, sami partena, sami organisasina, sami madhabna. Patepang we sareng partai sanes kada tong degeting dieu teh naon? Lain teu saihwan. Ya Allah ya Rabbi. Sumpih ka Bandung Bapak ngeung bajamah ditu ninggal jamin salat curugna duduk utek. Naon teh leuwih duduk aneh-aneh deui model di agama naon teh cenah. Kada tong diondang ngawasen amakna lain ihwan urang. Ya Allah ya Rabbi. Hadirin Allah, upami umat Islam orang sakada ngaros dulur barengan sakada satu ihwan sama cicap saling ngumpul, umat Islam tidak akan kuat, Pak. Di Al-Quran dunia kan innamal mu'minuna ikhwas, semua orang yang beriman saudara sawiwas, badai NU, badai Muhammadiyah, pun sebatan perjelas, badai Persis, badai Persib, keheula teh dah. Badai naon, badai mangga tepeng eta urusan duniawi ya. Kumalika beli terus, Bapak anggota naon, Persis sama mana katuna moal. Yang disebut adalah alladzina amanu wa amilus sholihat, orang yang beriman dan beramal soleh. Badai organisasinya A, B, C, D, E, F, G, Z, mangga teh nu penting iman dan beramal soleh. Iman kasa ka Allah sang ka Rasulna. Beramal soleh artinya melaksanakan ketaatan pada Allah dan mengikuti sunnah Rasul. Titik. Hadirin mangga pan hijikeun ta eta ukhuwah Islamiyah. Upami ukhuwah Islamiyah terbentuk kok kantana upami ka poin sajeung nama di daerah ieu tiasa ngawujudkeun 3 di masyarakat, ulama, umara dan umat. Pibados ngasreus alhamdulillah langki Pak Camat pun sanes payunan. Wes langki sabagi dakwah dihadirkan ku Pak Camat. Langki. Alhamdulillah langki Pak. Kamana-mana sumiki paling-paling Pak DKM, Pak RT, paling Pak RW, padahal sekupnya Jawa Barat. Di Wanaraja alhamdulillah kersana Pak Camat sareng-sareng musik hadik nawiskeun mantena laras-laras. Hoyong negakkeun al-Islam di kampung. Maka dukung sadayana. Upami al-umara pemimpin, lajeng al-ulama tokoh agama, al-ummah dan umat Islam sadayana ngahiji. Aduh subhanallah. Dia udah yakin di Cikole mah aya togel, di Cikole mah aya kamasyatan, di kampung ieu mah aya perjudian. Tinggi. Hadirin rahimakumullah, sanes rahasia deui, perjudian di mana merebak ayeuna, Bu? Teu tiasa, Pak aparatus angkat tangan Pak teu tiasa naon? Tiasa di basmina teh ku cara ukhuwah ngahijikeun 3 unsur kegiatan tadi. Hadirin rahimakumullah, salajengna kumagi waktu itu yang matras gencarkan bangkitkan giroh semangat jihad fisabilillah. Yang terakhir hadirin rahimakumullah, kau negakkeun membela agama Islam itu memang tidak mudah, Bu. Ngabela keimanan teh tegambil, Pak. Qul amantu billah summastaqim Rasulullah mun hayang salamat dunia aru akhirat Rasulullah sallallahu sok ucapkan ku anjeun ku abdi iman ka Allah summastaqim dan beristiqomahlah dalam keimanan kepada Allah. Nah hadirin rahimakumullah, kanggo tiasa istiqomah dina iman teh aduh luar biasa sesahna. Malian mun ditinggal sejarah kapungkur kumaha istiqomahna para sahabat, para pejuang kapungkur di periode Makkiyah, aduh rupina mati sakatutan kurang. Sebaros jantan Ibroh mangga orang tinggal sekilas kumaha istiqomahna para sahabat kapungkur mempertahankan iman, digoda, dirayu, disiksa, bahkan dibaledogan, dipecut, digusur ke kuda. Subhanallah, tibatan lepas la ilaha illallah innal lambaina, lebih baik mati berkalang tanah sebagai syuhada. Laras cenah perang tinggal buktosna mangga ngodi. Allahu ahad. من هو الأقوى؟ أحد أحد تكلم. أحد. سيدك أم ربك الأحد؟ أحد
Allahu Ahad. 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 أمي أبا أمي أمي هيا لتذهبين إلى الجنة مع زوجك. سمية لا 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 اتركوه اتركوه ياسر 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 لا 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 والداي تعال معهما قيدوه. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولا تريد أن تذكر آلهتنا بخير. اذكر هبل اذكر هبل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد لا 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 أمي الرحمة. اذكري هبل العظيم. اذكري هبل. اذكري هبل واذكري دين محمد. هبل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. شقية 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 شقية. أين إلهك الواحد لينقذك؟ Langkung saya maut barejeng ayat dinakan syahid tibatan lepas imana kakak bosan menyiksa anak tungtungna bakal bosan dikumahakeun tuh daya kesuandan kamu di hadirin namanya Bilal bin Rabah seorang hamba belian budak hamba sahaya hidung lestreng pamenteuna tapi manahna subhanallah berlian mantena sases sahabat Nabi istiqomah keimananana tuh ditindihan ku batu dong serius bu ditindihan ku batu sakitu ageun seolah la ilaha illallah mantena milih jiwa raga disiksa sedemikian rupa orang kafir musyrikin kues harita ibu seorang ibu nuju hamil bu kumargi lebat Islam atau kapumpur istiqomah dina keislamanana raskeun dipaksa keluar bade di kumaha mangga tinggal nuju hamil bu nuju ngandung dicana keluar bade dipaksa sina ngalepaskeun tauhidna la ilaha illallah tapi tetap aku pinggu ibu naon sauna la ilaha illallah seorang sepuh pak dipiwang ngalepaskeun la ilallah tapi kalah ka syahadat subhanallah Allahu akbar pengorbanan para sahabat kapungkul negakeun seorang ibu nuju hamil dicangcang di padang pasir pandanganna sapali kakenca sakatuhu dibetot bu dipaksa sina ngalepaskeun al tauhid la ilaha illallah pindah ka atasan uja mun anjeun ngalepaskeun tauhid agama Muhammad maka anjeun bakal selamat tapi kumaha kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
dipaksa kakak nyiduhan bu. Anu kakak bosen nyiksa akhirnya nyanak tumbak. Bari dikumahakeun bu. Kan tong diteraskeun. Ibu bapak rahmatullah anu di luar kepindah teningganya kasihan deh lu. Insyaallah kayak orang sambung deui kesimpulan akhirnya mangga orang jagi iman sedih orang bikin kena ku krisis ulah kena ku krisis punya jagi sing laras-laras mudah-mudahan iman orang sing istiqomah duikeun ka urang ke muli kalimatullah mudah-mudahan ayatnya tauhid ka Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Pedagang tadi mudah-mudahan sing jeung motivasi semangat sanes motivasi semangat kamusuhan umat batur sanes punten motivasi semangat supaya langkung ningkatkeun keilmuan orang, ningkatkeun ibadah orang, ningkatkeun keiman orang sedek ku cara kumaha ibadah sing getol masjid mangga pinuhan sapadake alhamdulillah alfalah pinuh wae sanad alhamdulillah oi subuh di kaluar sauna senana wungkul insyaallah enak senana wungkul punya sareng jamaah. Nah hadirin rahimakumullah babi raos duhur bade sumping sakadap deui namun saat dipungkas tadi di radio terus janji masihan pertarusan pakalis babaris tapi rupiah nama waktu sirti kondisi itu memungkinkan mung iya hadiah tulisan hadiah perjalanan sebagai dakwah nuju mangga orang langsung pusat kapayun mangga khusus kanggo warga di kampung Cikole Hilirnya pun dan baga di Bandung mau lah kain awalan ibu bapak rahimahullah mangga waler cuma tulisan waler mangga kapayun boleh Pak Segandaras anu desa ngawala ke pasien hadiah VCD bu maai seni tok hiji VCD sampai dakwah di Masjid Agung Bandung waktu 1 di Payun bertarosana gambil punten panitia sampang payuna ngacung mangga ka Payun punten pangnyebatkeun naon judul ceramah pribados panitia punten pamaman pun ibu mangga ibu kapain bu ayo harus dipit disut ku mangga ibu kita main bu bu alhamdulillah atas alhamdulillah ibu lagi di dia alhamdulillah di kadung ora sahibu walarana laras langsung tampi hadiahna bapak punten bapak mohon wargi urang di Cikole banyak apunten sama ulah adeun pibados siaran tiap enjing sanes cobi pangnyebatkeun di tabur sabaraha dugi ka tabur sabaraha bapak dinten naon jam sabaraha dugi ka jam sabaraha mangga cik laras itu saladang bentara cik mangga ieu sedap di sajenengan ieu waalaikumsalam jeung saya itu dengan ada pandang di mana ini kandang alhamdulillah mangga pangalakeun dintena saminggon ti dina Senin aduh lepat tapunten di Ahad ka Sabtu alhamdulillah biar sejarah lagi mangga hatur lumayan mugi manfaat hiji deui kanggo anu di mana di lebat aja punya lebatnya mangga cik sapadokeun radio Rama FM cobi sebatkeun gelombang Rama FM mangga buka pain mangga anu di lebat mangga enggak hadiah VCD bedain dulu terus ngajung oh ya lompat bu mangga silakan bu ulangi alhamdulillah masih lepas hadirin adan kadangu urang kat heula sumangga urang waler azan heula mangga itu dengan alhamdulillah 104,6 Bandung alhamdulillah sahih mangga sanak hadiahna mangga jejak mangga mugi manfaat hadirin rahimakumullah satacan mungkas ieu pedagang ceramah
sakumaha kuningan dina fotokopian aya amplop paknya ibu, amplop kosong kanggo naon sauna teh eta amplop teh insyaallah eta amplop tiket ka surga di Bados Sangrengan di Bandung menuju ngadamel pusat pendidikan Islami At-Taqwa kanggo kaderisasi mubalik mubaligah muda, kanggo kaderisasi mubalik mubaligah muda multipayun muniakeun di Bados orang nasani gaduh kadar-kadar pendeta tingkat nasional di Lembang. Insyaallah orang ngarencanakeun bade ngadamel pusat pendidikan kaderisasi mubalik mubaligah muda. Alhamdulillah bikin kadangan ayeuna pembangunan masjid telah berjalan sanaos nembe 70%. Masjid dan madrasah PPI At-Taqwa. Hadirin rahmatullah, pilih jamaah ayeuna bade ngarsakeun titip wakaf sedekah jariah sumangga lepetan eta amplop. Jangan malu karena kecil, jangan sayang karena besar. Karasan tinanya anak aktos minimal ku doa. Doakeun ibadah separa kanca, mugia perjuangan negakeun kalimatullah teh sing leres berhasil. Mangga tiasa diuninga sementawis film pembangunan Masjid At-Taqwa yang terbaru di shoot kamari, kuy. Kamari. Mangga sambil panitia kupina anu bade infak bade wakaf semangga alhamdulillah piodos natujakumullah khairan katsira. Ibadah atas nami Ketua Majelis Taklim Rama FM, pimpinan Rama FM, Tibados pimpinan At-Taqwa, oge sedaya rombongan di Bandung ngatukeun jazakumullah khairan katsira karena segala rupi pakatosanana pangulemna terutama ka Pak Camat kali Sohibul Maqasid Bapak Haji Ridwan sadaya panitia, Pak DKM di Al-Falah ngatukeun jazakumullah khairan katsira mugia segala rupi kasihan Bapak Ibu sadayana diceuk Allah ka limpahan palber lipat-lipat ganda. Pamugi ieu silaturahim sanes nu ngaran punya mudah-mudahan kapain orang tiasa ditepangkeun deui dina waktos anu sanes. Ayo Pak, Ibu, film Masjid PPI At-Taqwa laporan dinten kamari. Enggak disut. Mangga tadi bentukna ketika mun 3 lantai Pak, kubahna 36 meter kelingna. Kubah tos reng saya nyiapkeun warga 500 juta rupiah. Hadirin, repot cekap sakitu rupiah nama. Pedaran Cakwados sakit hatu nuhun hapunten kelepatan kakianganana. Oge teu hilap hapunten ka saged kelepatan miwah kahilap. Insyaallah asibados ka rombongan wangsul ngantunkeun Garut wangsul di ka Bandung, kalaupun jauh di mata kita akan selalu dekat di telinga. Tiap enjing tabu opat di tabu genep tiasa teras nyimak siaran Jelis Islam Rama FM. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.